Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami abdi Iza Zulfansyah ti kelas 12 IPS 3. Wilujeng enjing kanggo pamirsa sadayana simkuring dina waktos ieu bade ngadugikeun sawarta-warta anu kantos kajantenan dina saminggun kapengker ieu. Balantik di tempat wisata basisir Pangandaran Tetela bisa ngadatangkeun kauntungan. Balantik oge bisa diandalkeun pikeun ngabayuan kulawargana. Sumangga nyanggakeun bae wartana. Di kawasan wisata Pangandaran tiba heula tuk ka kiwari teu saeutik itu ngahaja nyiar kasab tina balantik rupa-rupa kadaharan jeung kaulinan. Nu dagangna horeng lain wae urang Pangandaran katut sabungudeuranana, tapi oge teu saeutik nu joirna di Sumedang, Garut, Banjar, Ciamis jeung sajabana. Salah sahiji nu dagangna teh nyaeta Ude Supriyatna, urang warga Garut nu geus 11 taun dagang baso cuanki di basisir Pangandaran. Nurutkeun Ude, ari ku leukeun mah balantik cuanki di basisir Pangandaran teh ngadatangkeun untung anu lumayan gede. Ude oge bisa ngabayuan kulawargana tina ladang balantikna teh. Tina ayeuna dina sapoena Ude bisa ngalabati tepi ka 300.000. Nurutkeun Ude jeung padagang sejenna nu dagang di Pangandaran teh boga beungkeutan atawa organisasina. Eta teh sangka nu dagangna tartib jeung aya nu ngurus mun parang aya pasualan. Endang MS Sunda TV. Mugi sakitu ti abdi rupina sakitu warta anu parantos tiasa didugikeun kapayunkeun pamirsa sadayana. Mugi ieu warta janten mangpaat kanggo pamirsa sadayana. Wilujeng deui dina waktos anu kapayun hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.